Tuh, Mang Udin nyerang dua kampung. Sama aja sepi kampungnya karena musim kemarau ya. Di mana-mana kampung pada sepi, anak-anak pada kosong, nggak ada. Ampun, bener ya mah. Kudu nage dilelang bae, gerobok cilok nage jeung motorna dilelang bae dilelang. Euy, bebo, dulur-dulur, mana ya nu meser cilok ya? Dilelang ya ku Mang Udin ya, sekalian ya dilelang ya cilok ya. Serep itu dua kampung. Tadi kampung Cibuntu, Kiwari, kampung Cibetung. Sepi pada si jam 5 lewat 12 menit. Serpi bae, awe jelema, musim kemarau panjang. Awe duit bareng ge, geus awe duit ya. Geus pokona mah kampung-kampung ge geus kos kampung hantu bae ya, serpi ya. Aduh. Dilir lewat ya merengah ngukur lewat-lewat kungkul ya. Dilelang bae ya, gerobokna Mang Udinnya dilelang bae ya, dilelang. Borongkeun bae ya. Jeung ieu-ieu naon teh? Jeung motor-motor. Jeung cilok-cilokna ya dilelang bae ya. Aduh.